Ayo ka dieu. Aya dulur. Itu kan mirip saya, Dodo. Enggak, kan ada ayah. Enggak, itu mah marmot. Cokot ieu. Ayo ka dieu. Aya dulur. Iya, karuhun ieu teh. Di mana ieu teh? Ieu teh di Kampung Gajah. Tapi gajahna mah eueuh. Ganti ku monyet. Ganti we ngaran gitu Kampung Monyet gitu. Lucunya ieu nya. Hati-hati. Lucu. Meunang dibawa teh gitu teh. Iya, meunang. Lain ieu mah si Amoy teh. Si deui. Tah, si aing. Saya wae dirinya mah. Eta mah mirip saya, Dodo. Ah, si Dodo. Anak incu ya teh. Anak incu bulantungan gitu nya. Keluarga ya teh. Monyet naon sih teh? Monyet ekor panjang. Monyet ekor panjang, macaca pas cicularis. Nah, asal teh di India, bah. Di India nya. Di India, Asia Tenggara. Habitat mereka dengan mudah dapat ditemui dari tepi pantai, bah. Tepi. Pemikiran lisi, monyet moal. Ieu aya naon deui, aya marmot eueuh. Marmot aya. Cing ka belah ditu ah. Nah, karesep abah, karesep abah. Marmot. Marmut. Apa dek? Marmut. Bisiga bah beungeutna. Boy, ka dieu. Ieu mah rada siga dewek. Tuh, wah galak. Marmot. Tuh, galak, Pak. Abah, aduh. Di keur naon di dinya tuh? Ah, ngerem sorangan we, ngajaran, Bah. Jiga nu loba hutang bisa sok keluar ah. Ayo, Bah, urang kelilingan deh, Bah. Tonton. Ayo, Bah, kene, ya. Sama Kakang? Enggak, kan ada ayah. Enggak, itu mah marmot. Buat kasih makan di situ. Marmutnya kasih makan. Iya, sok kasih makan dulu. Iya, sok kasih makan. Ke di abah minta hiji. Dek. Abah juga mau atuh wortel mah. Dek. Iya budak. Lucunya ieu nya. Lucu. Meunang dibawa teh gitu teh. Iya, meunang. Itunya. Keluarga ya teh. Monyet naon sih teh? Monyet ekor panjang. Monyet ekor panjang, macaca pas cicularis. Nah, asal teh di India, bah. Di India nya. Di India, Asia Tenggara. Kalau udah ngumpul pada males bangun.